apa jelema? Sato. Monyet sato apa jelema? Sato. Ari monyet sok ibadah tara? Sato. Monyet sok sholat tara? Sato. Monyet sok zakat tara? Sato. Monyet sok ngaji tara? Sato. Nah, ayeuna pelebah jelema, lamun kaena jelema sok dahar tara? Sato. Sok nginum tara? Sato. Sok ngaji tara? Sok puasa tara, sok sholat tara. Nah, jawab sing kompak, lamun kaena aya pelebah jelema, pagawena hardol, dahar modal jengulin, pelebah dititah sholat tedai kuasa oge, zakat oge, ngaji oge. Kama sigit oge okay. Nuki tuh teh monyet tong berdele ka aing atuh. Masih semangat. Masih. Cawerang ayo masorana ge. Masih semangat. Masih. Kurang kompak ngajawabna masih semangat. Masih. Kira-kirana ieu ngaji rek nepi ka jam sabaraha? Ayeuna teh jam 11:30. Insya Allah kusim kuring rek dipaksakan 1/2 jam siap. Sajam siap. 2 jam. Siap. 3 jam. Siap. Tapi ka subuh. Heeh, da aing teh hoyong golek meureun. Tapi alhamdulillah ya jamaah masih semangat. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngajawab salam didoakeun mudah-mudahan singkengeng ilmu anu barokah. Aya nasib tiasa berangkat ka tanah suci Mekah. Amin. Gaduh murang kali anu soleh tur solehah. Amin. Milikna sing tambah-tambah. Amin. Rezekina sing tambah-tambah. Amin. Istrina oge sing tambah. Jeung si Umi entong cenah. Soleh tambah tambah yuk terus kayaknya hongan yang nambah salah ki ece hayangan nambah sing soleha amin ya rabbal sakali deh siap ngajawab salam sing kompak siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan
abduhu wa rasuluhu alladhi la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Al-ayah sadaqallahul adzim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, waman tarakaha faqad hada maddin. Al-hadis maknane wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Tabarukan bidu'a, Allahumma fasholli wa sallim wa barik alaih. Amin. Amin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi Rajaba wabalina ramadana wasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wabalina ramadana wasil maqasidana. Allahumma Jisim kuring juru catur pengatur waktu pembawa acara, anu pamudah-mudahan ditambih-tambih kamulyaanana munggu Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus segenap jajaran para alimil ulama, para ajengan, para kiai, para asatid wal asatidah anu sami-sami nampak hadir dina ipatempatan, anu pahapunten teu tiasa dibilang saurang-saurang, dihitung satu per satu namina, tapi insyaallah teu ngirangan kana rasa ta'zimna sareng takrimna sim abdi kamarantena. Bil khusus selaku pimpinan pondok pesantren Al-Ikhlas, urang doakeun heula mudah-mudahan ieu guru urang sadayana ku Gusti Allah sing dipanjangkeun yuswana, dijembarkeun milik rezekina, ditambih-tambih barokah dina ilmuna, disoleh-solehahkeun para putra-putrina, dihusnul khatimahkeun dina nalika wafatna. Amin ya rabbal alamin. Tegakantun segenap para aparatur pemerintahan, minal adnal wilayah ila a'lal wilayah, tikawit bawahan dugi ka atasan, anu sami-sami nampak hadir dina ieu tempat, urang doakeun mudah-mudahan para aparatur pemerintahan urang sadayana dina ngajalankeun amanahna ku Gusti Allah sing diamanahkeun. Amin ya Rabbal. Teristimewa segenap para panitia PHBI peringatan Hari Besar Islam Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad, diaku tadi aku tanpa ayakna panitia ieu acara moal terlaksana. Betul. Laras.
Urang doakeun mudah-mudahan naon bae anu parantos dikorbankeun, baik rek harta, tanaga, bahkan pikiranana demi terlaksanana ieu acara, mudah-mudahan dibales ku Gusti Allah kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin ya robbal. Mudah-mudahan acara tahun depan lebih sukses lagi. Amin. Mubalikna aing deui wae. Amin. Nah, naon teh seuri deh kah? Mun kurang ngadukung. Setelah berbincang, ngobrol-ngobrol, Sim Abdi sareng kasepuhan di dieu teh masih keneh dulur Umi. Dulur tinasab. Yeh, ieu mah kumaha dieu, Kang? Sada wae aing mah. Sim kuring sareng ajengan di dieu teh masih keneh dulur. Dulur tinasab. Akina ajengan di dieu jeung akina sim kuring ternyata sarua aki-aki. Jadi ieu lamun sim kuring ngaji penting ayeuna rada galak sawios. Moal ngambek moal. Moal nyeri hate. Moal mantok ti heula. Moal ngongkosan. Astagfirullahaladzim. Munda ka dieu teh make ciatah meureun. Pandulur. Ciatah. Pandulur cenah. Pandulur ge dulur beda, beda bapa, beda. Sama bapa. Ya Allah ya Rabbana nya bingah amar watasuta bingah anu ka giri-giri. Bahkan ieu jamaah sakieu seueurna alhamdulillah. Ibu-ibuna ayah bari garelis. Amin. Sawareh. Loloba nama garelis. Gareneuk sia. Insyaallah wadul ketang di dieu mah ibu-ibu na ge garelis insyaallah. Buktina ieu anu hadir ibu-ibu kabeh mareke tiung. Ayeuna mah. Teuing aya masalah geus ngaji mah. Cocot. Da katingali atuh anu biasa make tiung jeung anu henteu. Darada nyengsol atuh make tiung na oge. Atau diomekeun atuh Neng. Ya Allah ya Rabbana nya. Malah dar kaya anana Sim Abdi ngarasa bingah, Pak. Ternyata di kampung ieu teh termasuk kota santri alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahkan ibu kudu bangga ketika di hiji kampung, ketika di hiji lembur masih keneh aya pasantren. Makana ibu emak lamun gaduh budak parawan bikin ka santri barokah mitoha galak rukiah bapakna beuki ngudud wae rukiah insyaallah Pak barok sok sanajan budung oge. Tapi insyaallah sok sanajan budung oge tapi santri mah barok barok sia ah. Di mana aya budung barokah aing. Ya Allah ya Rabbana. Mudah-mudahan sadayana santri ku Allah sing dimangfaatkeun ilmuna. Amin. Amin. Ya Rabbal As-subhu bada min tol'atihi wal lailu dajah bi wafratihi faqar rusula fadallahu wa ala wa hadha subula bi dilalatihi as-subhu bada. Oh sadayana fadallahu wa ala wa hadha subula bi dilalatihi santri pondasi berdirinya negeri ini berjuang demi tegak sang merah putih patutlah kita bangga menjadi santri santri yang cinta tanah air NKRI as-subhu bada min tol'ati wal lailu najahi wa farati azkar rasula fattahu ala wa hada subula bi jalatihi senang rasa
basah hati jadi seorang santri. Maku makan minum mandi juga. Rela. Bari satu ini kah santri teh? Bisa apa ente? Dewek kabelan maksakeun sabar ningali oge. Nya, meni dukungan pisan aing mah. Siap ngabantuan, siap? Apal teu? Heuh, ngajedog kata apal mah. Subahu badamin tolu atihi Muda jadi wafarati Fakar rasulah Fatalam wa'ala Wahada subulah Bidalati Alhamdulillah. Bahkan Sim Abdi bangga tiasa bermuajahah bersilaturahmi sinareng warga kampung Kesek Kesekondo. Hah? Kesekondo. Tenang tenang. Tenang tenang. Lain ieu garalak orang dieu mah euy. Lain tadi teh keur ngobrol jeung ajengan di dieu. Lain ku hese-hese amat yang ngaran lemur. Ngaran ate kese. Heeh, tepang eta lah aing mah. Sesekeleun bareng. Ya Allah ya Rabbana, kata baginda Nabi aya dua keutamaan bikin jalma nu daek silaturahmi. Nomor kahijina bakal dipanjangkeun umurna ku Gusti Allah. Amin. Amin. Nomor kaduana bakal dibarokahkeun milik rezekina. Amin. Amin. Karena pun tanpa bu kita hidup di alam dunia pasti butuh dunia. Kita hidup di alam dunia pasti butuh duit. Ah. Bahkan punten, jangankan yang hidup, yang mati saja butuh doa. Jamaah. Sekumaha beungeut aing teh beungeut koropak meureun. An hayuh we duit. Ya Allah ya Rabbana, malah madar kun dicaritakeun mah Bu saleresna Sim Abdi teh penting ayeuna jadwal ka Bogor. Pas tadi rek berangkat kusim kuring dipikir-pikir deui rek naon ka Bogor anu ngundang eueuh dulur teu gableg. Mendingan ka dieu, ka dia mah pasti meunang dulur. Ya gini di mamalat rek kabeh deui ka ibu-ibuna. Ya Allah, mudah-mudahan silaturahmi orang lain seukur di alam dunia, tapi tiasa kumpul sasarengan deui dina surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Ibu bapak jamaah as'ada rahimakumullah. Menurut sebagian pendapat ulama, bahkan dicatat dalam kitab Qishatul Mi'raj, anu ngajadikeun sabab, anu ngajadikeun asbabiyah baginda Nabi diisrokan dan dimi'rajkan keur waktu harita ieu Kanjeng Nabi teh nuju kayaan lara tunggar. Sedih kabinabina. Kenapa baginda Nabi sedih? Sabab keur waktu harita ieu baginda Nabi nuju ditinggalkeun ku dua orang tercinta, nomor kahijina Siti Khadijah Al-Kubra tegesna istrina tercinta. Eh, cawerang ayu. Siap kebantuan, siap? Siap. Atuh ngomong didoakeun bisul sadua dina bujur. Oh, makana ngomong siap. Nomor kahiji ditinggalkan ku istrina tercinta tegesna Siti Khadijah Al-Kubra. Ngahaja keur mah teh geus penting, lamun dibawa serius bisi malolor. Leuheung molor di tempat ieu geus api-api kacai balik deui henteu. Teuing mantok teuing digeleg-geleg juri gwese nu kitu teh. Jadi teu naon sim kuring ngaos digegeun teu naon? Teu naon? Jadi nomor kahiji ditinggalkeun ku istrina tercinta, nomor kadua ditinggalkeun ku pamana tercinta Sayidina Abi Thalib.
Rohatil atyaru tashadu filayalil Adidi wabari kurru biyabadu bilayani awmani Wabari kurru biyabadu diisrokkan sareng dimirajkan nuju kayaan sedih ya kira-kira narek nanya hela ke orang dia ayuna ker waktu sedih apa bunga. Wah. ibu ayah ya. Ibu araraya ya. Buaya ya. Buaya buaya ge di dieu mah geuning coba ibu ker penting ayuna waktu sedih apa bunga. Sedih apa bunga? Bapak-bapak ker waktu sedih apa bunga? Alhamdulillah. Ker waktu ngaji di belahan Bogor mah pak ngajawab nate sedih. Usim kuring ditaros kunaon gitu bapak make sedih. Ya Allah ustad ker poe ayeuna nate bapak teh ker teu gableg duit. Komo cenah eta 2 tahun 3 tahun ke belakang nuju kaena Allah nurunkan suatu bencana, nurunkan hiji penyakit, bahkan bukan di Indonesia saja, tapi viral sealam dunia penyakit naon ngerana. Corona. Lainnya kira-kira na harita kadi ayah corona ayah. Ayah. Sarua kalau mau dawek oge ayah. Gara-gara corona. Ekonomi oge milu morosot bener gak pak? Ya morosot bener tuh bu. Benar. Benar. Ayah we coba deh. Bagaimana biar oi? Morosot. Morosot heh dia siapa kerja we pikiran anak. Gara-gara corona, iya ekonomi oge milu morosot. Coba ibu nonton ayam mixanes deh supaya raus ya. Ia mah apa gini ngah. Coba ibu nonton apa mana ntarin. Des. 1, 2, 3. Ehona yang dialintan kang bonten. Ehona yang dialintan teras kaya nana polumana taikun. 1, 2, 3. Kira-kira ini dah apa bu? Desimkurengge tukang. Songson supaya we ngomong teh maksudna minang gitu nya kalomi jadi apal ngatur pokalna ya asa jempreng teh teu bu weng jempreng ah tong salahkeun euing da salahkeun ye saha punten tukang son ya kada diatur ye mudah-mudahan we tukang son singgah surga amin jeung salona ya Allah ya Robana
ker waktu harita usum corona ekonomi oge milu merosot bener tuh bu. No usaha bangkrut, no jualan bangkrut, anu bisnis bangkrut, anu dagang bangkrut, usah juga bangkrut, gak usah bangkrut. Lain emang ayah Allah. Ya kurang itu konten. Coba nu tadi ayah tengah mau kapal konten. Cas. Apa konten banyak penyalahkan oi. Kajian ya panitia deh kah. Jadi kurangan. Ya Allah, tapi binu ya kah konten. Ini sami deh. Tak ya. Saminya. Ya kuno ngajeng energinya. Ya Allah, ya Rabbah. Lanjut, lanjut. Jadi genah dah punya, kedengin lagi. Ke masyarakat ini megar. Lepas. Dikati tamak, enak mici. Atau coba tulungan kumik mic alus, weh. Supaya suara wing alus. Tes, 1, 2, 3. Tes, 1, 2, 3. Sok lengit kini tanam mahiang nanontah. Tes, 1, 2, 3. Tes, mantul, mantap dan betul. Lanjut. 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 Di kamana dia, oi? Balikan dari no usaha bangkrut, no jualan anu bisnis anu dagang usah juga sangkilang mis dua kali gedung eta disebut usah bangkrut. Hayang nanya sim kuring emang aya usah anu bangkrut. Aya usah anu bangkrut neng. Aya tak iya. Ya Allah ya Robana dihinten tege punten Pak Bu ker waktu corona sarua kabagian efekna loba jadwal-jadwal anu batang nababa cancel. Ya Allah ya Robana ker waktu corona manu molodang anu rajaban muharaman anu hajatan paling banter ayana seukur tahlilan beda lo mau motor ya apa ah digereyeh we udah lumayan sok sanajan kaya anak-anak jerona dengan dibere mie dua siji nog hiji udah lumayan we ah jangan nganyel beteng mah alhamdulillah alhamdulillah kajen kaya anak-anak diperingan aturan anak hegaing ngayakeun hajatan hegaing ngayakeun buludan kudu nerapkeun naon cenah prokes protokol kesehatan hiji kudu memakai mas nomor kedua kudu mencuci tangan nomor katilu kudu menjaga jarak ka pasar make ka sekolah make ka masih kita make ka bagawe ana make modal juga pake bau paling cadukna maneh mah. Ya Allah ya Robana kemana-mana kudu make masker. Pelebah kayana ibu-ibu berangkat ke pasar bibir ditutup rapat dengan masker pelebah bujur sia ditanyokeun kemana-mana. Aya nu kitu aya di dieu. Aya. Seuti kepala loba. Pelebah kayana aturanna menang jelema di waro tapi kenapa aturan menang Allah kuat di waro? Bener teh buktina ka pasar make masker bubirna ditutup dengan rapat pelebah orat ditempokeun ka mana-mana laras berarti jelema kiwari sieun keneh ku aturan jelema daripada ku aturan Allah. Bener teh Bu? Bener. Mun anjing haruleng kitu aing mah di bawah serius halakah melototan. Ya Allah ya Rabbana makana aya geningan sairana di sini rantikeun awewe sok baik mukakeun auratna awewe jaman ayeuna geus leungit sipat erana lamun marah
make calana, calana no salah. Majarkeun teh model gaul, make rok sedih ukur, make napa luhur luhur, dahayang kadele. Bener tak? Salawe mah 25 mobil sedan cetna hijau, awewe zaman ayeuna bisa dangdang teu bisa. Bener tak bu? Lebah dangdang jago dititah ngeje mah can pugu begugeun. Nya? Bisa aku bisa nak, paling dia pakai magicom, benar tak? Ya. Benar tak? Ya. Ari tiongana di bengket, make baju na kau selepet, atuk calan nama recet, dahaya kadel. Salatullah salamullah, ala toha rasulillah, salatullah salamullah, ala yasin habib. Tapi punten bu, pak, ada yang lebih menyedihkan daripada corona. Ayah anu leuwih menyedihkan daripada tegablik duit. Naon anu leuwih menyedihkan nak, dari tahun ke tahun bahkan sampai hari ini Indonesia dibanjiri wafatnya ulama, benar teh? Betul teh? Betul. Si kira-kirana orang dia lamun aya ulama wafat sedih apa henteu? Sedih. Sedih apa henteu? Sebagai umat muslim ketika ada seorang ulama wafat di mana kaena wafatna teu ngarasa sedih, maka punten eta jelema termasuk golongan anu muna. Munafik. Ketika seorang manusia dengar rasa sedih atas wafatnya seorang ulama, maka eta jelema termasuk golongan anu munafik. Naon sababna? Sabab di antarana urang syariat bisa ibadah kusababiahna ulama, bener teh? Kusabab kaya anana aya seorang ulama akidah ahlus sunnah urang jadi kuat, betul teh? Makana seorang ulama wabil khusus di kampung lil ibaratkeun uyah, Bu. Ibu apal kana uyah? Kumaha ari rasana uyah? Kumaha rasana uyah? Tapi aya anu pangset lain uyah naon ngaranna? Hah, korong? Lain apalan sih Neng? Mae, kena korong. Boso ka momen korong, Neng. Ninga tapi apa? Apapun masakannya lamun teu make uyah rek genah moal. Ngolahkeun daging teu make uyah genah apa moal. Ngolahkeun sayur teu make uyah genah apa moal. Ngolahkeun lauk teu make uyah genah apa moal. Apapun masakannya lamun teu make uyah moal ngeunah. Moal ngeunah. Jadi ulama teh lil ibaratkeun uyah, komo orang sebagai umat muslim hirupna hirup di kampung, pasti segala aktivitas, pasti segala kaena kegiatan ngabutuhkeun ka kiai kaajengan, bener teh? Betul teh? Kamaotan nu diteang. Kurang kompak aing mah. Mantuan atuh ibu da moal peh ieu. Siap? Siap? Kamaotan uditeang ngambang diken nu nyolatkeun nu ngopanan nu ngagotong. Lain belegu ge urang dieu mah. Emang di dieu ustaz sok nitah ngagotong? Geus kaya anang ngimaman langsung nya ustaz teh kikieuan mau pasaran. Asa ku tega-tega teuing ya Allah ya Rabbana.
Ya, segala aktivitas kegiatan mobil khusus di kampung pasti orang ngabutuhkan kaki ya, ngabutuhkan kaos. Bahkan sok coba lamun kena Umi tengah beting karasa neang saha. Ustadi bidan. Emang nak kaya nana ustad ahli kanal yang orok. Beda ngan biasa nah adat kebiasaan di orang lambun ikhtiar dohir nges dilaksanakan dibawa ke bidan, dibawa ke dokter, dibawa ke rumah sakit masih kena hese karak sok mental doa kanu jadi kia hayang apal teh doa supaya gancang ngelahirkan hayang teh biasana kena salaki ibu ka ustad sok bari mawacai cai nateh cai kieu bener teh di Sukabumi mah nu kieu teh cai maranti jelema kasurupan beureun sangkan panitia mah aing penting ayeuna keur kasurupan. Ya Allah ya Robana heueuh da komo cuaca tiris geuningannya di Bandung mah Bu beda jeung di Sukabumi jigana lamun tiris-tiris kieu cocokna naon tah kopi kudai heueuh eta nyaho geuningan kopi. Oh kopi. Kopi ya. Cocok nama. Kopi. Komo kaya anak-anak nenen jahe mabe. Nya. Pelem bangunah. Kau bari panas kene. Nikmat eta nenen jahe. Punten Bu, sim kuring sanes vulgar. Ayeuna lamun ibu rek nyusuan kaina murang kalihna bahasana naon? Nenen makana sim kuring bahasana sing lemes hoyong nenen susu jahe apunten ima panitia lain nyiniran ima ngabejaan. Ya Allah ya Rabbana hareuy ketang ah yagi hareuy hareuy ima campur heueuh. Ya Allah ya Rabbana nya bari kaya ana mawa cai ku salaki ibu datang ka imahna kiai tengah peuting. Ieu kiai teh kaya anak keresare tibra meni tibra datang salaki ibu teh kanu jadi ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum kiai. Pan tibra kiai na keur kitu. Nya tuh geus udon deui pikiranna teh tuh si eta itu mah kitu teh bi keresare. Ya, tungtuna kaya na kiai teh hudang ditinggalina jendela. Oh, geuning jamaahna. Dibukakeun pantona. Waalaikumsalam, aya naon Amang Ujang? Hah, aya Mang Ujang di dieu? Aya. Aya Mang Ujang? Ya. Oh, punten ya Mang Ujang ditamu tilanya namina. Mudah-mudahan Mang Ujang sing panjang yuswa. Amin. Ila yaumil kiamah. Amin. Atuh meureun kana batur mararaot Mang Ujang mah kieu di alam dunia sorangan. Ya Allah ya Rahman sing jembar milik rezekinya Mang Ujang. Amin. Ya tuntuna kayaanana ieu Mang Ujang teh nyarios kana jadi kiai. Kiai punten kana ngawagel bari kana kiai teh teu make calana geuningan Bu. Kada make samping pan kiai mah ah biasana oge. Sanes ieu teh kayaana pun bojo nuju di rumah sakit. Tos jiru dinten tilu wengi masih kene karaos can keluar-keluar kene sugan we atuh barokah doa dinu jadi kiai ieu pamajikan abdi ngalahirna sing diterehkeun bari kaen salamat. Oh kitu kaen teh kieu teh mana atuh cenah diekeun dicanak ke kiaina teh cik atuh pangbukakeun aing mah meni puhara ngabada gaya teh ya Allah. Sanggeus kayaanana dibuka, tuluy dia doaan eta kudu jadi kiai teh kieu doana teh Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya muyassiro kulla syai'in. Ya mudabbiro kulla syai'in. Yasir wadabbir wiladata bi kokom binti Mang Udin. Ulun dikadang hadir nyerorok kidul hadir jurik di kulon hadir
Wah. Hah? Ruas? Bapak biasa ngakai pihak nasok disemburkan bu supaya lebih mantap doa nak kaya nasa atau segitu dipastikan kasih bapak nak ceketa kiai teh bapak wayah nak yecai leutkan saseer tilu kali mohon ceketa si bapak namang ujang teh hatur nuhun kiai hatur nuhun beri kaya hatur nuhun teh nuhun si kaya datang yang gus ngeganggu tengah beting nyampari kayaan anak ngosong ah ridho we kiai madanya ah kan jadi jamaah nah dicana kena cina tului dipastikan ka istri nak ditah dilihatkan seberapa kali cina bu kilo kak bismillahirrahmanirrahim dua kali deh. Halo Kak. Alhamdulillah. Bahkan alhamdulillah barokah wasilah doa dinu jadi kiai ceuk ieu kiai di mana eta bijil orok pasti keluar. Anu salah teh Bu? Ya ya Allah ya Rabbana. Tapi penten bu sok sanajan kaayaan anak didoaan kanu jadi kiai dibawa ke rumah sakit tetap Allah anu ngaluarkeun dina sakabeh rahim ibuna masing-masing. Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Ini bedagong, ayo ngamung jemput Allah Allah acan dari orang dia. Kepaksa sia ah. Wong kene sorana megar. Bung ah balikan deh siap. Usim kuring rek dibere kode yeuh. Lamun ieu panangan can ngepul ulah waka eureun siap. Siap. Urang tes heula siap. 1, 2, 3 mantul. Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Ke nah ibu mah eureun euy. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Cek tadi lamun can waka ngeupeul mah ulah waka. Kunaon atuh make eureun? Engap. Sabenerna mah sim kuring teh ngahaja, Bu. Bisi aya orang dieu anu ngabogaan panyakit asma bin bengek. Mudah-mudahan isukan masing buru-buru pae panyakit mak dengekeun lo ka demo atuh ah. Amin. Ya Rabbal sok sanajan syariatna bidan, sok sanajan syariatna dibawa ke rumah sakit, bahkan menta doa dinu jadi kiai, tetap Allah anu ngaluarkeun sakabeh orok dina cabang ibuna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi punten pak kayaan anak saur kayaan Syekh Hasan dina kitab Ihya Ulumuddin ngarioskeun saur eta Syekh Hasan laulal ulama lasoron nasu misral bahaim. Jikalau bukan karena jasanya seorang ulama, jikalau bukan karena jasanya seorang kiai, nuhun euy Neneng Jahe datang. Nuhun Kang ah. Aing ah. Ampura ieu mah euy. Minum heula kitu euy. Ah, teu naon ieu minum heula. Ah, geu heula we kendai de beres tadi minum eta 3 kali. Ke penghaja supaya tiis geus siniran deui. Ya Allah ya Rabbana tuh gara-gara nenen Jahe aing pohon di ka mana bieu? Nepi ka mana bieu teh, Bu? Amin. Nepi ka mana bieu teh, Bu? Amin.
Saur Syekh Hasan dina kitab Ihya Ulumuddin nyarioskeun laulal ulama lasoron nasu mislal bahaim. Jikalau bukan karena jasanya seorang ulama, jikalau bukan karena jasanya seorang kiai, maka tidak akan ada bedanya antara manusia dan hewan. Betul tak? Laras. Sabab nu ngabedakeun jelema jeung sato teh di antarana nomor kahijina akal, nomor kaduana ilmu anu diwariskeun ku ulama, nomor katiluna ibadah anu diajarkeun ku para alimil ula. Cing coba sim kuring rek nanya ke orang dieu, ibu apal kana sato? Kurang kompak ka jawabna, ibu apal kana sato? Apal kana sato? Ari monyet sato apa jelema? Sato. Monyet sato apa jelema? Sato. Ari monyet sok ibadah tara? Sato. Monyet sok sholat tara? Sato. Monyet sok zakat tara? Sato. Monyet sok ngaji tara? Sato. Nah. Ayeuna pelebah jelema, lamun kaena jelema sok dahar tara? Sato. Sok nginum tara? Sato. Sok ngaji tara? Sok puasa tara, sok sholat tara. Nah, jawab sing kompak, lamun kaena aya pelebah jelema, pagawena hardol, dahar modal jeung ulin, pelebah dititah sholat, tedae kuasa oge, zakat oge, ngaji oge. Kama sigit oge okay. Nu kitu teh monyet tong beuleuh ka aing atuh amak sugane ka euy kartos teh ibu ka harti teh ye urang contohan sakali deui meh leuwih ka harti lamun aya sosok RT RT natara salat berarti RT na monyet. Bapak RT ulah kaga singgung dinisbatkeun sebagai monyet teh lamun RT na tara lamun sok salat mah nya teu kasebutkeun ka dinya bahkan punten lain saukur RT na hungkul rek RW na sugan rek lurah na sugan bahkan kiai usadna ketika berani meninggalkan salatul maktubah maka bakal dinisbatkan kawas monyet kawas monyet. Eh ini kan bener euy dieu mah bari tungkul atuh nyebut monyet na. Ya Allah ya Rabbana kaharti teh Bu. Ibu lamun kaena gaduh caroge, pelebah kaena dititah ngaji jeung batur teu dae. Pelebah dititah berjamaah teu dae keneh, mingonan teu dae keneh. Tuluy we sare jeung ibu berarti ibu teh sare eujeung monyet. Astagfirullahaladzim diwanian kieu aing mah. Jeung salaki ibu ngan kalakuanna kawas monyet. Kartos bahkan punten Bu Allah lebih mempertegas di dalam Al-Qur'an ketika seorang manusia tara daek ibadah tara daek kalaksanakeun ngaji tara daek kalaksanakeun talabul ilmi maka kalakuanna bukan hanya sebatas sato tapi bahkan leuwih predator leuwih ganas tibatang sato. Hayo sia ngahulang survei membuktikan urang contohan meh kaharti ibu pernah can ngadenge berit bunuh diri gara-gara krisis ekonomi pernah apa ente ayah apa te ayah tapi ibu pernah ngadangu jelema bunuh diri gara-gara krisis ekonomi pernah ngadangu ayah apa te ayah seetik apa loba leuwih bejat siah tinimang sato. Benar tak? Betul? TV One mengabarkan aya anak doma wani maehan inungna sorangan aya apa teh aya? Aya apa teh aya? Aya apa teh aya?
tapi pelebah jelema dikandung selama 9 bulan, disusui selama 2 tahun, tumbuh menjadi dewasa, pas gedena wani modaran inungna sorangan. Aya pataya? Ya. Aya pataya? Ya. Saeutik apa loba? Ya. Leuwih pejat begitu tina mangsa atau betul? Ya. Betul. Ya. Efek daripada taradek ngaji, efek daripada jauh jeung para alim ulama, wani nepikeun ka kitu. Naudzubillahimin. Naudzubillahimin. Sok baur terjadi ieu teh ka turunan-turunan urang, Bu. Sok baur terjadi teh ka anak incu urang. Naudzubillahimin. Maka insyaallah jadi mah forumna aya, pondok pesantrenna aya, sok lalebetkeun, Bu. Lalebetkeun teh ka dieu. Lain nah, ngaruleng deka bangun tadi arah sukun eh. Dilalabatkan apa hente? Dilalabatkan apa hente? Alhamdulillah. Sok bu lebatkan ke pasantren ya. Lain kaya anak-anak pendidikan formal hungkul, tapi orang kudu lebih kuat agama nah. Ya. Bagja kacida ketika kaya nana ibu engkat-engkat kan sakaratul maut diantar kumurang kalih pribadi anu soleh, bingah apa hente? Bingah apa hente? Ketika kaya nana ibu sakaratul maut ditalkinan kubudak sorangan la ilaha il la ilaha il. Ibu menghembuskan napas terakhir di pinang di napangkuan murang kali sorangan bunga apa hente? Bunga apa hente? Tapi sok budak anu jauh jeung agama, budak tara daek ngaji, budak tadi asupkeun kana pangajian, ketika ibu engkak-engkakan sakaratul maut, datang budak ibu ngadeketan ibu bari kana mewek. Umi nyebut umi. Tuturkeun umi tuturkeun. Tuturkeun ka mana sia teh? Man hayo tuturkeun tuturkeun. Kembae kaya na sawah, mobil, motor mah geus we ridokeun jang kaula. Kitu pan budak belegug mah. Nya kalakang ngarepkeun modar ka kolotna sorangan. Naudzubillahimin. Naudzubillahimin. Mudah-mudahan urang sadayana murang kalina sing soleh tur solehah. Sehingga tiasa nyapaatan urang, nulungan urang kana surgana Allah subhanahu. Amin ya rabbal. Ibu hayang asup ka surga. Ibu hayang asup ka surga. Usim kuring di bejaan di antarana kunci nomor kahiji urang sing emut kana purwadak si urang ciptakeun ku Allah ka alam dunia. Naon tujuan urang ciptakeun ku Allah ka alam dunia? Tingali dina surat Az-Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Tepati-pati Allah nyiptakeun jin jeung manusia angin pikeun ibadah ka Gusti. Bahkan ibadah teh jenisna rupa-rupa, betul teu Bu? Larasa salat ibadah puasa zakat oge munggah haji main gapleh sahabe nyebut ibadah euy lain ieu nang dia naon eh power we dewek ngebledug ieu mah euy tes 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 punten dia naon. Ibadah teh jenisna rupa-rupa. Lain emang di dia sok aya nu main gapleh. Aya nu sok main gapleh. Lain kunanaon ceuk bejaan ka salaki na karunya sim abdi mah. Jelema anu sok main gapleh sok ponok umurna. Sok coba lamun ka ayeuna keur main da sim kuring ge nyaho bari murageun balak dua modar sia. Sang kilang ucapan itu adalah do. Sugan kena kermen gapleh nyebutkan panjang umur sia. Ayat anu gitu. Ayat anu gitu. Makana anu sok men gapleh gara erenan bisi isukan ma. Siap. Ayat hal anu leuwih manfaat. Perbanyak ibadah ka Gusti Allah. Tapi punten Bu, aya suatu ibadah pahalanya sangat luar biasa.
pahalana gede kacida naon nyaeta ibadah pangaji. Bahkan kata baginda Nabi, man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi olam ya'mal bih kana abdola min ayu salya alparokatin tatawuan. Barang sah-sah jalma anu daek ngaji sajam nya sah-sah jalma anu daek ngaji sabab weh ya malu bihi olam ya malu bih rek diamalkan atau jadi amalkan maka eta lewih alus lewih utama dinimang sholat sunat sarebu roka. Lainnya kira-kirana orang dia ayah pernah sholat sunat sarebu rokaat kurang kompak ngajawabna pernah apa ente pernah apa ente sarwa weh simpuningnya can pernah. Eda berat bu sarebu rokaat boro-boro orang mah sarebu rokaat ketika datang bulan Ramadan pas papebeting nak sok ayak sholat sunat naon sholat sunat tarang biasana sholat sunat taraweh teh 23 rokaat jeng witir larese sok enak ya masjid jami naon ya Masjid Jami Al-Ikhlas lamun kena taraweh sok pinuh apa ente? Sok pinuh apa ente? Pinuh syah tanggal hiji hungkul. Benar te? Tanggal hiji pinuh tanggal dua tanggal tilu tanggal opat sepuluh dua puluh tilu puluh panungtungannya sa imam yang kokol hungkul. Benar tak? Bahkan punten pak di lemur sim kuring mah sok boga kebiasaan penyakit. Naon penyakit nate ustad di lemur sim kuring mah lamun kaya anak tarawehan teh imamna sok hayang anu gancang. Hah? Sami? Didi Sami? Kapan didi yang mimiti nah? Ya Allah ya Rabbana komo eta pamuda ih menikasel lamun rek ngalaksanakeun tarawehan teh ningali jadwal imamna heula sikehed mah tingali jadwalna imam bayawat imam euy dak mantok deui dak ya Allah ya Rabbana eta teh cacak 23 rakaat komo 1000 rakaat. Kunci nomor kahiji lamun urang hayang diasupkeun kana surgana Allah maka perbanyak ibadah wabil khusus sing daek talabul il. Nomor kaduana sing daek ngariung jeung para alimul ulama sing daek ngahiji jeung para kiai sing daek hiji jeung para mudah-mudahan barokah wasilah urang dek kumpul jeng jelma soleh urang dek kumpul jeng kiai urang kehibaran akhlak anu sae alhamdulillah. Kayak yang ngomong-ngomong jam sabaraha ya lanjut dong ya mus jam 12 lewat 18 lain itu dia serius selamun ngaji sok ketika jam baraha jam 2 Dingli tukang manggis hai bae. Refleks. Lapar he sarua. Tapi alhamdulillah tadi tos ditawisan di payun. Ya, kene ceteah paneuri da biasa teh suganti jam 11 ge beres. Asing horeng seperti wayah ki kaduhung dewek tadi teh dahar. Ya Allah ya Rabbana lanjut ya lanjut. Nenen jahe dulu. Nenen. Jahe. Aneh sedayana. Ini bismillahirrahmanirrahim. Anas keneh euy dekah. Asukan teh tadi teh geus siis euy. Ya Allah ya Rabbana jadi ya bener lanjut benar. Benar. Ketika orang hayang ngabogaan akhlak anu soleh sing dek kumpul jeung para alimil ulama. Tapi bahkan punten cacak-cacak ayeuna nu sok deket jeung ulama kehidupan sehari-hari kumpulna jeung kiai tetep we sok masih keneh daek ngalakukeun maksiat mah bener teu betul teu eta teh cacak-cacak sok deket jeung kiai komo atuh lamun henteu
komo enak pelebah kena ibu-ibu rojaban ngal tahun siap muludan kena ngal tahun hadir wae tapi sok aya bahasa pantun sa model kieu. Cemumun ngala rambutan ngala nabari hojanan pangajian pangajian kasalaki mangalawan eta kasalaki mah eta kasalaki mah pedus menitarik eh. Lain emang di dia pak ayan sok lawan kasalakina ayah ayah pak seutik apa lo pak geningan gebleg. Tapi tenang bu sim kuring mah lamun ceramah di mana baik can pernah mojokin jamaah ibu-ibu tenang bu aman pokoknya mah di belawe ku sim kuring mah nya bahkan sim abdi mah sok milu ambek sok milu geuleuh lamun kasalaki sok babari popolotot kan jadi pamajikan betul teh bo betul teh bo bahkan punten pak lamun kudu dibejakeun rahasiana dibongkarkeun rahasiana loba pisan tanggung jawab yang seharusnya suami kerjakan tapi fakta dan kenyataan sok dibegawe ku ibu-ibu betul teh bo benar teh bongkar wae bongkar moal nanaon moal hampura we pak kuai ngekri bongkar ya sih dengekin ya tersangka kudu dibejakeun rahasiana dibongkarkeun rahasiana gegeroh kewajiban salaki ngepel kewajiban salaki ngejo kewajiban salaki ngurus budak kewajiban salaki tapi fakta dan kenyataan sok dipegawe kusaha ah denge syah tah sok bu dukung sim kuring siap ngomong siap siap ngomong siap gegero salaki ngapel ngejo ngurus budak nyusuan nah hasaruri bener bu bener ya sim kuring ker ngomongkan hukum asal bahkan menurut madhab Imam Syafi'i ya ibu berhak menang upah ku sabab nyusuan budakna ngan ku sabab kaenana bapa mah teu bogaeun cucu jadi wayahna jeung wayahna ku si ibu makana urang sebagai lalaki pak punten ulah sok ngarasa egois ulah sok kaenah nuturkeun hawa nafsu ketika pamajikan salah seutik sintreuk pamajikan salah seutik dekulkeun pamajikan salah seutik carekan astagfirullahaladzim cek ibu-ibu teh di belebah juru yes mulai isukan aing moal ngejo yes tuh mulai isukan aing moal nyeseh yes ya nah siapa bapak ulang weh ya ya Allah kau mau pak boro-boro pemajikan urang mah ker waktu sehat ker waktu kaya anak ngandung weh padahal kubidan teh dicaram beberatan bebersihan bener teh sabulan dua bulan maksakeun weh bebersih di imah sasapu di kamar da sok sieun salakitnya teu nyaman sare jeung urang bener teh bu laras sabu pelbah kayaanana hamil 3 bulan 4 bulan namun cok orang Jakarta mah disebutkan masa-masa ngidam namun cok orang Sunda mah disebutkan masa-masa salah non segala bau jeng sebel napan benar tuh martabak bau mie ayam bakso tahu asal laki kami toha duit wadul ya wadul
terpercaya ibu-ibu nyiram bau karena duit. Ditelepon ku salakina di seberang kergawe, mama, iya bapak teh alhamdulillah menang duit 10 juta. Moal, moal ayah karena duit mah kekeh pa be. Be. Beki. Ya Allah, tuh cukup dirinya keneh karasa bareng kabageuran pamajikan akang teh. Akang capek balik ti sawah, akang capek balik ti pagawean, akang capek balik ti kebon. Datang ka imah pas muka panto disambut oleh sang bidadari, dicium, dicokot leungeunna, dibulak-balik dicium noge sok kitu pan meureun Bu. Tara. Hah, Tara? Pantesan we molotot kain ka tadi bapaknya. Heuh, da teh akur meureun. Kulawa ka seuri, tenang dibela keneh, Bu. Heuh, dapan meureun ibu-ibu mah sok sibuk di dapur, bener teu? Da ibu-ibu mah sibuk ngurus budak, bener teu, Bu? Da pelepah kaya narek sare jeung salaki mah sok dangdan heula single di sok kitu pan, Bu. Ih, aing mah. Bener teu acereg aing teh acereg. Anas dibela bebeakan ku dewek. Aisyim horeng teh teu akur tara, Bu, tara. Ya Allah, Bu, punten. Jangankan kena ibu nyuci baju suami, jangankan kena ibu naon dangdan untuk suami lamun bade bobo, ibu ketika nyium tarang salaki sama dengan mencium Hajar Aswad, Bu. Komo salaki nanu hideung mah. Ah, punten euy mah hideung. Ya Allah, ya Rabbana, bahkan dina kitab kudu lijen Bu lihat ketika seorang istri mencium kening seorang suami maka 70 dosa morolok. 70 dosa. Lamun dua kali 140. Lamun tilu kali 210. Lamun ibu hayang bersih cina dosa corok cok tarang salakin pekan dokok kadinya. Eh, Bu, isim kuring lain wadulan praktekin gre. Aduh, bahaya. Siap? Siap? Hayang kumacara praktekin apa? Kieu carana teh Bu. Saliki kaena keur nagok balik di pengajian ayeuna cicing nagoknya nukangan orang langsung tah palitekeun beungeus tek. Nah, benang sia Hajar. Hajarna eueuh tinggal Aswadna hungkul. Balikeun beungeutna tek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Blakut tek. Bodar sia salakina oge. Tapi Bu sim kuring lain heureuy praktekeun Bu makana romantis teh biasakeun biasa. Biasa. Ya ya Allah, kadangkala pamajikan urang mah sok dibalik kan. Lamun rek kaonangan, rek aya acara keluar karak dangdan bebeakan, bener teu? Bener teu? Baju butut diganti kuno alus. Make kaya analipan kuat 5 jengkal ka dieu tah dikasigas omas aing mah. Halis dikrok diganti ku sifat manisigamat wajib mutasil ka dieu. Nya teu seubeudang dan kitu keneh buuk diribonding dikonengan dihejoan dicikuran dilajaan kulub seblak kulu nu kitu ngaranna. Ya Allah, can seubeuh keneh cenah adang dana. Make minyak pang mahalna, pang meulikeun salakina dipake mikuat. Beakeun di dinya teh sarangna bau di dinya.
ketika keluar hanya disembahkan untuk tukang ojek. Rieur teu palebah kana rek sare jeung salaki mah baju alus ge kuat diganti make daster belel sabeulah. Make kutang geus make panitih sabeulah. Lain make parfum kalakah make autan tu isuk-isuk salah kira mabok autan modar. Ya Allah, buuk jawi gue kos gerandong. Korong kena rompes, dah dir ngelai ke dia. Geluh aimai, tak udah bilahin mendali. Nya, dang dante buat salah. Buat salah. Ibu hayang ke surga. Ibu hayang ke surga. Di antara anak nomor kahiji laksanakan sholat anu lima waktu, laksanakan puasa di bulan Ramadan, jaga naon marwah kewanitaan, jaga parjina ketika eueuh salakina, nomor kaopatna sing turut, sing tumut, sing bakti kanu jadi carok. Dan naon dia tuh bu tadi sakon yeuseuh kewajiban, ngejo kewajiban, ngepel kewajiban, ngurus budak kewajiban. Ibu mangan saukur nurut kanu jadi salaki, muncek salaki. Mamah nyeseh, nyeseh. Mamah urus budak, urus budak. Mamah ngejo, ngejo. Lain cenah usaha masa ngabalik-balik. Kedah hukumna kitu, Bu. Kewajiban salaki, ibu mangan saukur nurut. Nyeplebah di titah kudu ngawa. Tah insyaallah ibu bakal asup kana surga na Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal. Amin. Ya Rabbal. Amin. Lanjut. Lanjut. Lanjut.